Alhamdulillahirabbil alamin. Disangka di piriku tongeret. Nya di barungku sadara nginang. Ni mararaas. Menita asup-asup si teteh tadi. Wios. Sanes pelawak. Alhamdulillah ieu teh kawuwuh ku para pinisepuh. Bapak Haji Tatan BS SH. Bapak Haji Gun-Gun BS. Bapak Haji Jajak Miwah Ibu Hajah Yayah BS. Bapak Haji Adek Miwah Ibu Hajah Nuning. A'a Rizki. A'a Asep BS. Asani. Apilga BS. Bapak Haji Dodo. Bapak Haji Maman. Miwah Ibu Hajah Iis. Bapak Haji Gana. Ayah. Alhamdulillah titalaga Bapak Nono, Bapak Haji Wawan. Bapak Haji Ahang, ayah. Bos buah. Bos buah di Pasir Muncang. Miwah Bapak Encok sami di Pasir Muncang Majalengka. Bos buah. Bapak Haji Dudi, Ibu Hajah Nining Dharma. Bapak Haji Dedi Majalengka dulu. Wah. Atuh dulur-dulur di Bandung, ayah. Di Sumedang. Pangresana Bapak Haji Yayan. Di Tanjung Sari, Pamiarta Sumedang, PWG Sumedang, Adi Wiguna, Mang Ujo, Mang Aib, Mang Akew. Gurunya. Alhamdulillah Bapak Haji Ahang, Ajaya Pasir Muncang. Iya. Atuh PWG Ciayu Majakuning. Sumping. Lalu. Mang Nana Adun, Mang Ari Balantik, Mang Sadewa, Mang Nanda, iya. Mang Ucu, Ayah Najwa, Mang Ujang Bor Dobreng. Iya. Wah, dulu. Mang Oyan. Atuh Apurkon oge aya. Aya. Di Jalaksana. Alhamdulillah ngerunyu, jang. Danu kaul teh lain dewe kungkulin. Nya. Nu kaul teh seueur ieu teh bintang tamu aya tiluan. Aya bintang tamu sagala. Aya bintang tamu sagala dewek teh diteu geus tilu kali. Laras. Nya di Bapak Haji Dani teh. Nya. Alhamdulillah Bapak Haji Dani alhamdulillah. Moal. Kopi, kopi, weh si teh. Inu meku sia. Weh, nu usaha teh. Nu usaha. Aing keur ngomong, kopi, kopi. Pek jang hampura jang cing payu jang. Cing payu mudah-mudahan kopina cing payu didoakeun ku dewek. Amin. Nemeureun sileng oge sarua ditungguan ku anak pamajikan. Sarua model dewek ke kitu. Cing payu lamun teu payu mah jang inu meku sia kabeh. Sugan ledis. Saya blokeun atawa saya blokeun pake mani. Jang. Jang. Urang ngadua. Diawit anu kagungan maksad pangersana Bapak Haji Dani Dermawan BS miwah ibu. Mohon. Mudah-mudahan cinta gentos anu merlipat gana karugelan tina hajatanana. Amin. Diawit anu kagungan maksad. Anu disepitan, anu nonton, anu ditonton, anu icalan sadayana. Kum tadi wiji-wiji sadana sing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah. Bapak Haji Dani nanggap dewek we terus nuhun Pak Haji. Nuhun kulan. Nya. Mudah-mudahan Pak Haji Dani cing beunghar. Amin. Hajat tunggal poe. Beres. Heung nanggap aing. Sugan aing balik ngoronang wae di dieu. Alhamdulillah tuh ayeuna mah sinen opat ayeuna mah sinen mah kenang dua komo sinen nu hiji deui masih bungsu Neng Nurul apan urang dieu urang Majalengka kamari akang ngawinkeun ngawinkeun dewek teh ngawinkeun Neng Nurul jeung Cep Hegar urang Majalengka keneh alhamdulillah urang Majalengka loba seniman seniwati aralus deung. Atuh ieu sinen hiji deui dina TPRI Bandung aya. Oh aya eta mah.
dina Katumiri neng Yanti Pujayanti, leres. Dina TPRI Jabar, Jabar Banten. TPRI Jabar Banten unga poe Salasa jam 6:30 jam genep nepi ka jam 7 aya Katumiri di dinya dina acara Katumiri nya da sinen ieu mah multiguna multi eta jeung multi level marketing si jual dedet ngajualna teh mikeun heula api-api poho geng ieu ditagih alhamdulillah atuh sinen seniorna juara se-Jawa Barat Ibu Mama Hayati. Wah. Alhamdulillah. Anu hiji ge juara. Anu hiji deui ge juara sinen teh. Juara naon nu hiji? Juara gapleh. Juara selfie. Juara selfie ieu mah tuh. Heeh. Bisa. Juara media sosial sinen Ibu Lilis Jinawi mah. Si eksis eksistensi. Si medsos. Lilis medsos. Pak Haji Cacing. Lain Lilis Jinawi. Si gadget. Nya si cekrek-cekrek upload. Pak Haji Cacuk. Pak Haji Cacuk. Ti Garut. Pak Haji Ayan anu kagungan pasantren di Tanjung Sari, bagja. Jang. Bisi burit teh nya. Urang panggil bintang tamu anu kahiji, Mang Ade Batak. Keprok buat Mang Ade Batak. Sok Mang Ade baturan ku si Akang, lain ngenyoh wae. Sok bagian digawe sia. Silakan melawak. Aduh, ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lulus dari subuh teh. Subuh naon jam 1 sih teh? Jam 1 sekeliling deui jam 2, terus nyincak ka jam 3. Heeh. Subuh teh. Lain subuh, aduh Mang Ade ya. Lamun make iket cing bener sama iket juga pita. Aduh alam. Sakieu ge kudu syukuran. Syukuran naon? Abdi teh orang Batak. Orang Batak. Anu nikah dedeh. Nikah dedeh, nikah dedeh. Karena kasinian Sunda. Beki dieu si Akang beki regreg pisan. Beki regreg lain regreg. Sinden saopat-opat. Nya atuh. Wih, gila. Ge mah kaareup sinden teh 10. 10. Aduh, teta. Wayang goplek teh kitu. Golek goplek. Pancinena 10 lo bating nyanyi we meureun kabeh. Talangna mah hees we. Aduh. Alhamdulillah Kang Dina wengi ieu teh si Abang teh apa itu kapeto apa? Mohon kapeto. Kapeto harus menghibur putrana Bapak Haji Dani. Pak Haji Dani. Etana terus ditek-tek pan. Naona ditek-tek? Itu apa? Ditek-tek li ditek-tek. Emangna mie? Li dikeret itu. Keret li dikeret. Ya itu. Itulah di dikeret lah. Makalu. Urang Batak. Abang urang Batak. Urang Batak mah. Lain abang apa karena nyunatan emangnya abang pernah nyunatan gitu nyunatan masyarakat terus, terus si abang barang ningali ka dia mah linuk si abang mah linuk kumaha paur ningali teh gini gini gitu di bedol heula terus tetek we da di Sumatera mah henteu di Sumatera kumaha kitu mari uas si abang heh ngayakeun sunatan masal sunatan masal 100 100 urang 100 urang sabaraha lami teteh neuteukna 2 menit beset. Wah, 100 kurang 2 menit. 100 urang. Kumaha carana, Bang? Beuk hiji wae lila. Si murang kali anu bade di sunatan teh digolerkeun di lapang bola sadayana. Senanang karak. Senanang karak. Senanang karak. Tuluy. Dicaroh heuleuh sadayana. Naon anu dicaoh teh? Si laranganana teh. Dicaoh mah naon? Ngadar racun. Terus ngeus ngacung si paraji sunat. Ge ngeus ngacung terus paraji sunat nyokot mesin paraji babat rumput. Terus dikitu ngeng. Gua racung. Eta eta teh kabeh beak darah rempes lah. Aduh ampun. Aduh. Aing eta kudu dicaoh heula lain naon. Aduh. Sebenernya siga jukut gitu. Kerancung siga jukut. Alah, gitu, alhamdulillah abang tadi di dia terus
Terus kaul lah enak kaul deh nya. Ya, alhamdulillah ya, ngiring bing hatu ya, bang. Pak Haji bayar utang. Pak Haji Dani. Teresep nak Pak Haji Dani teh tahu. Naon. Bisa bulanan tuh orang di lunasan. Ya julang cilek kene si abang teh. Yeah, eta teh meh regreg. Regreg si tinggal regreg tapi urang ti Bandung ka dia julang cileung. Neangan keur bensin ngajuara piring. Oh ulah gitu atuh. Da ingin sarua dipunahan ieu teh. Sarua tapi teh sarua. Tah hebatna Bapak Haji Dani teh kitu teh percaya. Saruan dipunahan jeung Pak Haji Dodo teh kompak pisan ieu teh. Heeh. Lamun teu Pak Haji Dodo ah teu kedadak ke. Oh lamun kok dicarekan si abang teh. Kumaha? Kalau mau cari cari macam ieu teh ngomong sih ngomong gitu. Mending lamun ka harti mah teu ka harti Pak Haji Dodo mah. Pak Haji pilih jeung mun eta beas mah kana mobil abdikeun we. Eh, siapa? Rek mere beas. Aduh. Lain abang lamun naik kawe-kawe sakalian. Ya, aduh si abang teh ieu teh da diajar kana seni Sunda ge nu nembe kana diajar nyarios ge gage goke ne. Mohon. Tapi berada di sabab naon? Cek pepatah mengatakan di mana bumi dipijak, ya, di sana langit dijungjung. Dumawi. Jadi abang teh kudu bisa pindah cai, pindah tampian. Belajar. Nyagi abang urang Batak, nyagi abang urang seberang. Ya. Tapi kulantaran ngesilah di dia kudu seetik-etikna abang bisa istilah nama ngabaur karena budaya Sunda. Alhamdulillah. Bisa abang seni Sunda. Belajar si abang ngeti ngongkoak dugi ka ngungkuek. Nah bahasa Batak aya ngongkoak. Kun ngongkok teh budak. Ngungkuek? Ngungkuek teh kolot. Tibudak tapi kak kolot diajar, tuh bisa-bisa tapi minimal ada yang nyerak karena hati siapa? Oh gitu ayah. Naon? Lagu Sunda. Lagu Sunda? Klasik. Klasik. Lagu naon? Oyongna lagu naon? Eh, apaan abang lagu kuno klasik mah seueur. Seueur lagu Sunda klasik mah. Lagu Sunda klasik mah sapertos dina kilingan kulu-kulu beksek ayah. Bem, lain kulu-kulu bek sih kulu-kulu bem. Kulu-kulu bem. Teu sanes beksek teu. Teu teu beksek. Kulu-kulu bem. Kulu-kulu bem. Ya. Bade Sidi Priatin. Mangga. Sidi Priatin nu kumaha? Sidi Priatin. Nu kumaha? Cicak. Karasa taya nu nyaan kitu. Lain eta mah. Lain Sidi Priatin eta mah. Naon eta teh? Kulu-kulu bem eta mah. Wah, cik saha edan turun meureun. Lain. Karasa taya nu nya teh salah diri abdi kulu-kulu be mah anu ka ra abdi buktina ka kieu geuning lepatna nu kitu. Heeh, abang mah naon lain. Sok kulu-kulu bem ieu meuleuh ka rempong da kudu jadi sinden meureun. Sia mah. Yang Batak jeung nyepekeun. Ka rempong dalang. Sugan teh Pak Benghar nanya. Si dalang ieu mah kamari ngajual mobil Hespas. Ayeuna rek meuli. Eta geuning meuli eta. Ngeus geus geus. Apang sa. Apang. Apang sa kieu kieu. Apang, apang. Aduh, Gusti Agung. Si Nen pika geuneuk kieu yeuh. Alah. Cek, halo. Aduh. Karembong teh mending iya nya. Alah. Alah ilaha illallah alhamdulillah ibu. Aduh. Sarana jadi alus. Hah kaduk teh tiba heula kieu meureun abdi lamun tiba heula kieu meunang minang nyiramnya. Alhamdulillah. Minang nyiram di goblok. Cik kumaha mah nyiram. Oke baik ibu bapak hadirin sekalian. Nya. Abdi bade nyobian ngawih. Nya. Manawi bahan katampi. Enak. Eta naon sih nyepeng mik diri kita, eta nyepeng mik. Eta sih nyepeng mik jika nurujit. Eh. Naon? Tadi orang ningali juru kawin itu. Naon? Aya nu anyara kawin. Nu anyara kawin pan beureunan heu da merenti gadis kayak gitu. Da kieu nya kelmik teh nu anyara kawin. Na. Geuleuhan. Oh, eta mah nyara kawin kitunya. Kawin kieu. Lamun kawin na mineng kumaha? Tepatan disusun.
Iha. Aduh, paingan. Naon? Nu ngarebabna. Saha? Si Hong Hang. Si Hong Hang jeung ngarebab jeung gering jeung ngarebab sia teh. Sata ya nunya ah bebengok sia teh kagala dikeseh oh atuh sagala bola tetena tetena tong ngarebab cenah eta atuh nang nengong na dihieukeun nong nengong surupan kitu sia teh kan kitu rawaja da bimana lain cindeun asli lala aduh sirikna si eta cai atuh euy maneh eueuh nu ieu eueuh anu merhati oh nu merhatikeun ka sinden teh ye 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 nuhun padalang sami-sami mamanir ah sia teh naon jadi kitu cai dalang geureun ieu mah sanes ieu mah sanes oh sanes sanes euteung da teu teu nuhun padalah sami-sami aduh sir iya sir sir iya sir bila-bila kirang kan ya bila kirang sir langkung ting langkung ting sir ting ngeut nak tapi dia bisa ketik sir Bade tema, bade tema. Malah. Eh, sekali dia beli ya. Ini maksa wae. Atau sakit tuh kayak naik kabel merah tuh yang atau dalam. Itu semer, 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 ya semer. Tenggorok. Ya semer. Nih kalau itu curug mau diancam gitu. Set, dalam mana kan? Urut ngorong. Sok. Siete lain penyanyi rock, siete sinen. Untuk menutupi kelemahan harus banyak action dong. Oh benar. Sirikna tersampan mengi abdi di jujurung mulang kenapa Haji Dani. Allah. Oh. Sanes abdi hararese saya mau kada serang aturan. Aduh. Allah. Nya merangsang abdi mah nya. Nya nya merangsang naon goblok? Hayang utah aing. Oh, asuhan asuhan teh merangsang. Terus. Ulah abang kena. Allah. Sok asa teu buku-buku sigang. Digayem. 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 Ari lulu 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 was. Sugatnya nu nyawer. Eh sugatnya nu nyawer, utang kulung kang kolongkong atuh jadi abdi ebat. Sini kancip sia teh. Hangsip punten hangsip. Kepungkur kan geus aja. Mana cai deui? Cep. Naon? Nyari tenggorok. Tenggorok. Kahayang teh. Ah atuh ai kitu mah barengan jeung alokna tuh ka dieu aya alok nih. Hang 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 hang. Hang hang hang. Oh hang hang kada hang. Aduh, Gusti mah gua nyari tenggorokan eh kaduh teh nya nyari kiri ka mun ka biru. Itu suara jadi kitu. Suara cemer. Si ka gitar nu carikan. Suara abdi mah si ka gitar nu carikan kadang-kadang. Kadang-kadang kadang-kadang. Ah, keprok Kang Omang Ohang. Iya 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 mik. Bikin mik mana mik. Alah. Alah, eh Mang Ohang, damang Mang Ohang. Hah? Meni, eh meni pucat mana teh? Ya teh, tikus teh. Tipes lain tikus. Ah, kan gitu penyakit gitu. Beres dikitu nih ngantah. Diimpus. Hah? Hah? Diispus.
Infus. Infus. Alhamdulillah nguningakeun ieu teh Bapak Ohang teh nembe di infus ieu teh. Mudah-mudahan cing Damang sadalamin amin. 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 Lain deui. Padahal kamari teh mana teh ka ruangan beedah. Ruangan bedah goblok lain beedah. Mah di rumah sakit. Heh bedah lain beedah. Teh hayang di rumah sakit teh naon sih? Naon? Di nya teh pan aya radiologi. Heh. Urang teh disetel eueuh laguna naon sih? Woi, radiologi teh lain radio. Barina oge lain radio. Radio paranti nyetel lagu jeung sagarupana. Astagfirullahaladzim, ari sia geus kolot kitu keneh wae. Urang mah lain naon di rumah sakit teh tapi ka ayeuna can nyaho. Aye gensi naon? Emergensi geuning sama mau emergensi tamah era. Tamah era kacau geus sia mah. Kacau. Hay emerna mah nyaho aye mah geus sina teh nyaho teh. Tukang emer buah. Alhamdulillah Mang Ohang damang ieu mah. Alhamdulillah. Nuhun Mang Ohang eta mudah-mudahan sehat salaminanya. Amin. Saurang Mang Ohang jadi urang dieu ieu mah. Kumaha? Jadi urang dieu. Heeh. Di mana bumi teh? Di lah kulon. Eh mana teh Sadawangi nih? Kulon teh itu. Ka itu kulon mah. Poho aing. Poho teh poho naon teh? Lieur. Poho pamajikan belah mana nya? Alah. Ya. Ieu teh unggeng alhamdulillah. Tos nonteng di ulam ku Bapak Nasi Dani teh pan hadiah. Punten Pak Ohang. Abong nuju gering. Ngomong mah bener kudu bener sia teh. Lain Bapak Nasi Dani beleukung. No. Bapak Haji Dani. Nya Bapak Haji. Heeh. Bapak Haji teh pan nyepitan. Saha? Putrana. Heeh. Tah ngaranna teh Si Dani. Sanes kitu. Bapak Haji Dani. Miwah Ibu Hajah Asri Retnasari nyepitan putrana. Oh putrana. Oh putrana beli sepitan. Nyanya atuh. Saha namina? Namina teh Cep Azril. Cep Azril. Rozan Dermawan. Rozan Dermawan. Nya, naon? Dermawan. Cep Azri Rozan Der. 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 Dermawan di Der ah. Dermawan. Alhamdulillah. Ieu dawing ieu teh di nonamina teh di Talagang Kulon. Kulon. Heeh. Alhamdulillah tadi teh wing teh salah. Salah naon? Ku abong ieu Der wing teh kalakah rek manggung teh di ditu. Di mana? Di hareup di alun-alun. Eta mah korsel. Hooh nyata cek witi piraku aing kudu manggung di nukiu cita liur aing. Tah heh. Tongboro mana? Kamari wae aya ustad ceramah dina kostre, dina kosrel. Utah sih teh. Nah ha. Riur murur ando heh sing ngadenge kunana. Ya hooh bener. Ustad nenaon maka jeng dakwah dina korsel aja siya tuh. Maca kewen winsap. Barusok mana ceramah na korsel. Eh. Jolier weh siapa? Aduh, dia make iket serak eh. Serak lain serang. Gak salah lain make na salah sih. Dia gila. Kumaha sih. Terus. Terus. Atau anger kene, wadah bener. Tuh, pan sih gak jelema ya nama. Emang tadi si ganaun? Si ga setan. Ulah gitu sih ada orang kati babaturan tere. Babaturan tere. Masya tak sawo babaturan tere sih teh. Babaturan tere. Pan nu jahat teh inung tere, bapak tere. Urang ke jahat kemana yang babaturan tere. Lain, upami badai ngahibur, ngahibur sekalian. Mun, abi badai ngahibur. Bapak Haji Dani. Bapak Haji Dani teh nyungkeun. Nyungkeun naon? Nyungkeun hartosna deui cenah. Nya lamun teu rame cenah bingung wing oge heun. Hayahna wae da aing leuleus keneh. Nu mede infus eta kamari di rumah sakit Wado. Nya. Nya di rumah sakit. Geus dah eta mah berita duka. Nya. Wartoskeun ka Bapak Dani kitu. Upami bade nyawer, Ohang mah teu nampi ku BPJS kitu.
Aing teh emang naon ku BPJS? Oh, bisi padane teu jauh pohon nu duit. Ieu we ku BPJS gitu. Henteu. Was nu lieur pisan. Oh, bisi urang mah lain. Cicing gaib. Masalah beas mah geus sabar karung pan di karungan eta ge geus di ngantinjang saha eta ge. Ulah wae ka GR buat tingkeur aing. Hah? Oh, da ipuku deui aya urang jelekong rada kitu. Sok atuh beli bade ngalagu naon ibu. Jadi bade ngalagu. Lagu naon? Ngalagu ya nu eta teh aning anu ti Yayan Jatika. Yayan Jatika? Oh, eta mah atuh sia lagu sarai Yayan Jatika mah. Nu ka pungkur teh geuningan. Nu mana? Anu lagu na teh nu geuningan teh. Lagu heubeul ta mah. Ting tong. Oh, bener asli. Mapai jalan satapak ngajuk duka iji lemur tekara satape nasabah bayanu diteyak. Iya. Aduh. Sok telukai. Hujan angin nordar gelap terlihat tempat kerngiuan senajan awak racun. Aduh, sama rukna bener. Eta abang udang kering si goblok. Eta lagu direkam produsernya ngegantung maneh dah si gana. Yah, ohang, abdi ge apa sana sekitu? Eh, lagu kitu abis. Lain. Yeh, abis ini dina kasep, kasep abis mah. Kasep, lain kasep. Kasep abis di etakun di setek kitu. Sana sekitu. Kumaha. Nah, raukan. Cirupan. Cing Alon, mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji lemure. Lemure. Oh, make. Lemure. Ada di lemure. Memake mahraj. Si beli bilikat. Likat lilikat. Mapai jalan satapak. Mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji lemure. Aduh. Ngajug-jug ka hiji lembure. Henteu karasa capena. Henteu karasa capena. Sabab aya nu diteang. Anjir enakeun eta lagu. Hay goblok anjir si teh. Leuwas si teh. Tong areuwaskeun maneh. Eta peda aya nu kitu. Regepkeun ku maneh supaya maneh isuk bage eta sugeun we jadi pemain poli sia teh. Nah urusanana sia teh jeung pemain poli. Sil diajar nyanyi. Oi, nanti teh? Mak pai jalan satapak. Sebab aya sabab aya Nudi. Aduh. Aing si Ohang teh nyebut Nudi. Huntuna katepo juga pager nu beulah nih. Dauyuhan si eta. Ngawakana huntu dauing mah sakieu ge loba nu hayangeun. Ah, benar sia. Benar aing. Hayangeun naon? Hayangeun ngadek. Ayo sugan teh lo kanu barogohon baru orang ato. Lantaran pamajikan mana? Si Toren naya di dia. Si Toren? Ya. Siak apa pamajikan naya nyebut Toren? Pamajikan mana mau gigi ngegedean gitu muni pas lagi. Lain Toren si teh belakung. Naon? Karung beas. Eh ulah gitu. Pamajikan, lamun pamajikan montok berarti pamajikan teh senang. Tah eta bener. An alhamdulillah pamajikanna bageur. Naon? Ula siga pamajikan babaturan abdi. Saha? Tukang awek-wek we di imahna teh. Terus kumaha tah? Di ai kumaha yang dipegang kitu pusing aing pamajikan. Heeh. Terus kumaha tuh? Tewak kejeburun ka sumur ku aing. Pamajikanana kejeburkeun ka sumur. Kejeburkeun ka sumur. Wah tega teh mah salakina. Jahat salak itu kurang careka. Man sia teh pamajikan kejeburkeun ka sumur aing doraka sih teh. Eueunya cenah. Terus nyokot tamang. Heeh. Dia buiskin ke sumur. Oh, dijahit di bro. Hei naik siap. Barang dijahit,
Lain pamajikan anu biji. Nu biji naon? Jurik cai. Jurik cai. Tanukan. Tanukan. Sihungan bari ngaheka. Bari ngaheka. Kusalakin dicarekan. Siap pamajikan aing dikumaheun. Terus naik ka luhur jin. Oh. Jomana teh ngalas jin. Abdi mah hoyong pindah ka jati gede we. Moal ngageugeuh deui di sumur. Naha? Aya awewe nu ngawek-wek. Pegang gitu. Jurik cai pegang. Pamajikan anak haon mulai gitu. Matak pamajikan siwang baru. Ya bener, bener. Eta nyaritakeun, nyaritakeun pamajikan batur. Si Kang. Naon? Si iya mah. Itu apa lo nya? Naon? Aya carita. Si iya. Naon? Si iya ka kaya. Kamana? Kaleuweung. Terus terus. Papangi jeung jurik. Jeung jurik. Eta jurik istighfar ningali si iya. Anjir aya jelema. Jurig oge. Begitu pangi jeung siapa? Kababaturanna teh tong ngulin di dinya sia sangat. Aya sia de bat. Aing disungkeun sangat sia. Aduh. Tapi ya itulah namanya juga manusia. Eda tuh. Hayang ieu lah. Nyanyi. Ngepukul laguna lah. Langsung atuh lagu naon? Kitu nu mapay jalan satapak ning mapay jalan satapak ngajug-jug ka ieu lembur teu karasa capena sababaya nu diteangan. Kengan atuh diteang. Eta nu lagu nu ayeuna ning. Ti ayo ting ting. Oh, tah anu kitu lagu teh atuh. Nya. Heeh, lagu naon? Samalado. Oh, Samalado bener-bener. Aduh, eta. Eta mah lagu keur ngetren pisan Samalado. Sok Samalado. Rek di WC-an mah. Nah, WC MC lain WC mun teh. Sok MC MC MC. Berawar di sadaya. Asa mau MC teh mun kitu ieu Indonesia ieu Indonesia yang baik ya. Hadirin sekaligus sekalian. Kapan aya budak leutik atuh. Nah. Jadi hadirin teh sekalian awewena lalakina budak leutik. Heuh sekalian. Lain sekaligus dirampit gitu. Lain teh sekalian. Hadirin sekalian. Ini dia kabogohna si Ayu Ting Ting. Lalaki mana? Bade lagu sama lado. Silakan. Ah, siapa jadi MC teh? Kudu tegas atuh. Oke, kita tampiling. Ah, ya, tampiling wae. Tampiling memang MC teh polisi, mun bangsa tayang tampiling. Kita tampilkan artis berikutnya. Ahang, gitu sih teh. Tata Syohang ta, ta Syohang ta wakta. Siapa teh kok mengatakan gitu mana? Bangsa tayang. Baik hadirin sekalian, ini dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi, belenggung. Salah, assalamualaikum heula. Oh, assalamualaikum. Kakarak dikenalkeun, sama assalamualaikum dikenalkeun. Daripada pasea, Kang meneng seuna datang sorangan. Hiur ke siapa nge. Cok, mangga. Ya. Sama lado, ulah hilap. Pake. Musrik. Musik set siga motor tahun 68 gitu. Musik. Alah aya suling tah. Hop. Ih, kada siapa ba? Sarajan sia gergering aing kikiting maing jangar goblok. Naon tuh? Yeuh, aing ge nyaho samaladau mah lain kitu. Naon tuh kumaha? Aduh, aduh aing yanti bejan yanti. Susu bejan. Contoh, contoh. Sambalabala sambaladu. Nyaho, nyaho aing ge kitu nyaho. Bieu ge. Iye we, dedeng anana tuh. Dedeng anana udah sia masalah. Sarua. Sok kumaha sok? Samalado. Samanangna ladona henteu. Upami sambelna kirang lado.
di tamuanku balsam galiga. Jadi lebih lada. Eta mah lain lado, lada goblok. Siapa? Pusing. Aduh aing. Rek joge durang anas dikental-kental. Laguna kumaha tuh? Sama lado. Ya yati yati dengeng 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 kita. Sambal sambal bala sambal lada terasa pedas terasa panas. Sambal. Siate kadengek lagu lain ngecerekan. Eta da soranan ning ngareuneuhan si eta. Ngareuneuhan. Heeh ngareuneuhan. Aduh. Sam semalado. Semalado. Masih sih. Sati-sati kada sati. Sambal sambal. Mata malong aing mah si eta tuh. Biasa-biasa we teh mah polot. Sinan dicarekan. Lain di papalotan sieuneun ku sia. Oh, sieun. Mau di nyanyinya. Mana gitu ku masih ya we. Eh, teu meunang kitu teh teh Sinen. Atuh Aa kada lungguh, Aa teh kada lemes nyariosna. Tar hayang teuing. Mamajikan batur sia teh. Sia teh. Oh, pamajikan batur mah kada disentakan kitu. Ya heeh. Coba lamun aing lemes sarua lemes. Aya sir. Pan dosa. Eta. Dosa sia teh. Ulah kitu sia teh ulah di dieu lamun kitu. Hei. Naha aing di dieu naha? Aing di dieu naha? Di dieu. Ku aing mah wali piningan tuh. Pamajikan mana si Toren molotot-molotot weh. Toren, molor. Toren lain toren. Tinggalikeun pamajik salaki maneh. Situ we cacakan hareupeun. Sareheul euy. Heh, sareheul. Lamun dek mawa pamajikan ka dieu supaya teu jadi pasea, bere antimo. Keur naon dibawa ka dieu atuh sia teh? Ngarah hee. Mak, mak. Sem, heeh, sok. Oke. Cintamu seperti sambalado. Ah, ah, enak. Eta bener ta eta mah eta. Aduh, eta si anjing. Hei, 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 hei. Si hebat sih. Wow. Hebat, hebat, hebat. Ben apa-apa eta apa, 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 apa. Aduh. Sambala sambala bala sambalado terasa pedas, terasa panas. Mulut bergetar, tamu seperti sambalado. Panonton, gaduh ayah pangnyane kentaneuh sakali gerak. Naon, kenaon? Urang wewelan sungutna ku taneuh. Siti ni balelol gitu. Cintaku seperti sambalado. Kok make si Aa? Atuh anak, anakku sia cicing wae tuh. Sok mana make Aa na mane? Urang bagian Aa. Make na mane Aa sok. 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 Hus. Sok. Samala samala bala samala do terasa pedas, terasa panas. Asih. Ah. Samala samala bala samala do mulut bergetar, tidak bergoyang. Kamu seperti samala do. Aing oge sama ai ka batur nyawa de sia kitu. Lain dari sora awewe ngeunaan aahanana ari aing lalaki. Aha. Siga nu kageleng. Kageleng ojek indung suku aa. Aa. Ikeun. Ah. Tah ditu tilu kali. Tilu kali. Atunya rios di dikenyat-kenyat gitu. Heeh, betul. Jadi si abang napa? Nyet nyet. Nih, oke. Samalah samalah bala samalah doh, mulut bergetar, lidah bergoyang, cintamu seperti samalah doh. Oh dikenyat-kenyat si abang pan tadi tuh. Ketukanan nu sae cintamu seperti samalado.
gitu. Kumaha we suara bancet. Bungah ahan gitu hari tage. Kok bae ku sorangan aing mah. Sok. Cintaku seperti samalado. Cintamu hanya di mulut saja. Cintamu seperti samalado. Cintamu hanya di mulut saja. Oh. Saya jadi gadinya. Hey, kalau lagu Sunda boleh seperti itu. Namanya dilil kombinasi. Masa ini sama lado kombinasi? Lain karena, aduh. Karena lagu Oma itu mah. Si tahun itu mah parah lagi. Si tahun orang, si tahun irama. Lain tahun irama, Roma irama. Nah, itu. Lagu sama lado hukul. Sanes lagu Sunda, lagu Sunda, dilil kombinasi. Masa melado kombinasi? Coba sama lalu lagi, sama lagi yang lain ganti. Sama lalu masih? Sewae salah. Makanya, tuh gampang jadi penyanyi. Tepat jadi penyanyi, tenggorokan harus bersih. Mewas, insya karena bujur. Untung tadi geplak. Mewas satu dayo, untung tengah geplak. Erek di geruan penyanyi nu asli. Penyanyi nu asli geruan. Penyanyi asli. Baik kalau begitu, Pak Haji, penyanyi yang asli. Saya panggil aja Janita Janet. Ula kagok. Janita Janet. Buk nah hinya itu. Lain hinya ya goblok si tete. Itu apa? Berwarna. Berwarna. Panggil Janita Janet. Oh iya. Janet Janet. Bener itu yuk langgarakan yuk. Sok mana atuh ngemsian. Nge SMS kau orang tadi. Iya. Bang. Asa? Tep. Kau orang. Bang Teteh sudah ada di ruang hias. Oh, Teteh. Teteh ka urang mah. Lantaran si eta aya sir ka urang. Sir go manggosir ta. Sir selain sir. Baiklah hadirin yang berbahagia. Tong digeram-geram sorana. Sorana biasa gitu. Hadirin yang berbahagia. Marilah kita sambut. Ini artis kita. Janeta. Janet. Mana si Janet? Oke, jadi si Janet langsung. Nah, kula gua ondel-ondel. Panggil Janeta Janet, lu datang Janeta Jenset. Ari sia rek naon si Teh Rohman? Mana ya kurang obat siya nah? Siya itu nau natai, siga hilat cau. Lain hilat cau, hilat betai. Aisyah kumah itu. Cek. Nudi sauran teh. Hayang sawan siya siya, hayang sawan siya teh. Aduh aing dibanting kuih ya siya siya.
Aduh, si Jenong jika wadah runtah. Wadah runtah organik nih. Aduh, katingali temane artis kampungan anak. Ngaku artis kampungan. Iya teh di Talaga. Ini Talaga jenong kirang ngongkut ini jaket-jaket. Ongko jangan tanya. Iya teh. Ah, kukutanana, kukutanana. Aduh, hei, hei, kasino. Hei, kasino. Kasana lah, kasino. Hei, kasino, kasini, hodok nage. Kasih, terus. Hei, oh. Ini dinyat tadinya. Suka itu siate Rohman, Rohman. Oh, si Rohman, ampun. Siate lagi ngapain. Oh. Itu. Ini artis tapi kampungan pisan siate. Iya teh main teh di Talaga, lain di laut. Mama ke pelampung rencana hal ke lamun di ranca buah ya karek sisi laut. Aduh. Buka tuh nong nanti dibuka. Siapa? Buka penyakit ABC sih ya teteh. TBC lin ABC sih teh. Aduh ngap teh nih. Aduh. Ya artis. Banyak kita ABC. Si Anji. Lu lah saan, Sanyi. Ya, kurang lalajo. Lalajo anu heureuy pasien yang pasien. Sarua gering dua nana. Anu iya mah pasien atas diinpus. Anu itu mah teu acan enjing dicana ka rumah sakit Haji Sodikin. Hah? Rumah sakit Haji Sodikin. Saya najo sidikin sate, Hasan Sadikin. Oh, tak eta. Numpang gedena di Bandung. Rumah sakit Ranca Bayau. Ranca Badak. Atawa ka rumah sakit lu di Jalan Kopo, Kang. Lamun sakit naon? Maman Noel. Immanuel. Oh, lain Maman. Lain Immanuel. Atawa nu di Cicadas. Naon? Tante Usuf. Santo Yusuf sate. Dago alus mah rumah sakit mah. Rumah sakit naon? Dago. Naon? Boromios. Boromios. Ieu teh sasatoan. Urang kudu atoh. Les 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 les. Aman atuh aman Hans. Sia teh kakara beres tipes di biraku. Heeh, engke sering gering deui deukeut jeung di dinya. Tong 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 ieu mah sing sehat. Teu deh urang anu gering mah urang unggul lah. Tong tong sing sehat. Tong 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 geus. Hey geus we, mana mah mun keneh kolot we. Aduh. Jaba gering. Ayo naon, pake naon itu iya. Ah, cete. Nges, pamantes cete, pamantes. Pamantes naon, ada buku, makanya hampir aku. Artis rek nyanyi, makanya nuk itu. Pelampung, bisi pali itu si etam apa. Dah si etam dinakusik ke pali itu. Oh, gua udah tai cete. Kita pake baju nih. Cici batuk asli. Asli batuk, cupa. Cup sih, itu batuk nak. Ulawaka ulawaka geus kene loba panjeran jeung kagawean. Ali teh ka si bos teh nya. Ka padani teh abdi. Bos Dani. Mohon ka bos Dani. Bos punten abdi bilih teu naek. Kunaon? Mohon abdi teh batuk, eungap, flu, pilek. Terus teh teh rieut. Nah mani juga pemborong-borongan gitu gering teh. Uya sareng naek ka sakedap tos modar lungsur. Ya. Ulang-ulang panjang umur, panjang umur. Amin, amin. Sing panjang umur. Karunya. Buka sih teh baju nak heuleuh jiga teh sing jiga pelampung. Wah. Aduh. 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 Doraemon. Iya naon ieu kera. Dara. Eh, uing mah boga cocowan. Aduh. Hop. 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 Ah, koslet sih. Oh, dicakap nanti di dieu kejauhannya. Iya, make naon sieunya? Teh pelampung teh nih kitu pelampung di bawah. Pelampung. Sama. Kang doang. Hah? Kan teh anyar meulis teh.
Ngomong mulu kundai lah. Kang. Lan. Kemarin kan main di Tasik jeung sieun. Kitu da setan mah datang teh lung. Ka mana? Nya mun abdi muka eta muka naon teh? Muka baju. Lung. Kamari kajadian tanya ke situ. Naon? Meureun teu sadar. Tukangan panggung aya walungan. Cokot rompi urang teh balawar ka tukang bari teu dideul ditinggal teh. Kamari rompi geus teh 3 kilo mangakeun. Lemi alaw abi mah. Eta teh anyar. Lain geun masalah eta mah. Eta rok sia centil ku Kemang. Urang wae babarengan jeung maneh kakara sadar urang. Sadarna maneh begitu maneh malika ditu. Anjir eta tonggong beli siga box sound system pas lagi. Box sound system. Tonggong tu bika pas lagi kitu sia teh. Makhluk naon aneh teh. Kudu maneh teh kudu bangga sih babarengan jeung aing teh. Bangga sumpah urang. Ningali urang sehat. Alhamdulillah kakara ningali hulu pucuk cau kitu sia teh. Hesenya karunya. Nah, maksudnya? Tinggalnya diajak ngomong. Sing sabarnya. Aing teh asli kergering, si maneh cakeur aing gering. Oh, sarua. Aing maneh mah geus geus diinpus, infusna ganti gra. Kunaon? Oh. Make gule. Anu alus make naon? Infus alus. Gule, gule nah, domah. Make gule. Jadi henteu kana kejong kana teh. Naon? Neuleujukut ka urang. Da gule we nya. Tangke sieu maneh mayokan. Kamari diinpus, engke maneh ku rumah sakit dikoperasi sia. Dioperasi lin koperasi. Ku di bedel. Koperasi operasi. Geus bedel. Aduh. Pan tadi uing pan rek nyanyi teh ya. Oh. Teu jadi. Maneh nyanyi maneh. Situ becing pocal. Becing lin becing. Oh, kalau artis mah becing. Hang, tadi urang tadi beurang geus cape, Hang. Jeung situ cape beurang jadi manehkeun sorangan. Sok maneh we Hang nyanyi, Hang. Oh, nyanyi. Heeh. Si Sinong. Rindu. Lagu naon heula? Cete lagu naon heula? Hah? Lagu naon heula, Jo? Kan tadi teh geus sama Ladong. Heeh, terus ayeuna? Salah. Terus ayeuna? Tah, uing mah ayeuna rek lagu deui. Lagu naon? Laguna teh ti Burusut Bandung. Bungsu, Siti Burusut. Mane teh? Mane teh ongkon nyanyi tapi siga Tarzan kitu. Oan sia teh. Bungsu Bandung ningan. Lu kumaha sok? Anu ningan anu ni cenah cinta teh buta. Adeh bener si eta mah nyari wae bener. Temandang harta. Bener si eta nyari. Keningan bohong. Nya kening harta teh cinta teh temandang harta. Urang anu nembalana na mane nu nyanyina urang baking pokah sip sip geuring jeung geuring urang mah rek lalajo we urang mah lagu cinta deui lagu cinta deui atuh nu urang geus mawa ambulan moal disadakeun urineuna ge moal serina lain urina eta kituna sok eta ning anu ieu na neng nong neng nong neng kitu neng tong langsung ku eta we anu nu ieu we la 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 lagu eta lagu naon sia teh la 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 eta maksud aing teh sia masalah wae tu da sia masalah mah iya barang sia ka rumah sakit aya na nu gering sareng nu gering pade nyanyi mobil butut mobil hah mobil butut mobil butut la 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 siap eta teh piano nya piano rek ku jeneng bae beunang ku jeneng bae naonna eta nu ulah entong karunya tuh Kemang Ade teh Kemang Ade teh gering mane nu nyanyi na heuh eta na la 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 na nya jeung Kemang Ade urang bagian mobil budukna we lah mobil buduk butut sok keur buduk teh gagaroh teh la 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 sakumaha surupana teh sakumaha ha si Adi ngedol itu we la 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 cicing kumaha urang la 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 turunkeun turunkeun la la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la
Langsung dicokot ku sorangan. Kuduna kumaha? Padahal ngaranana ge rejeki duit. Ari geus kudu kumaha sih teh? Da ngukeun yeuh. Kamari oge aya narima duit dicepengan katabrak mobil. Oh gitu. Bener. Geus ke mana atuh cekel? Heuh, atuh. Atuh mareng mana ge sarua ari? Mareng dicekel ku mana? Hah? Mana ge mareng ditabrak? Sarua katabrak mobil mana? Di sieu. Oh, lamun langsung teu meunang. Teu meunang. Oh. Jadi kudu ka mana ge? Geus maka tabrak mobil. Dicokot ku babaturanana. Heeh. Dora kati indung. Sana anu nyokotna. Dora kati indung. Ada maneh teh isoro indungna. Sia ta dora kati indung aing indung sia teh. Aing nu ngalahirkeun sia teh, aing nu melajarkeun sia teh. Lamun deui. Mangkaning dora kati indung mah lamun dilemur ka iranu, dileuweung ka dangdeur dipake pangret bingkeng, dipake pamikul bengkung. Tatak pusing anu pokona mah bebahayaeun. Kalau hurma siungan kana mah akara dora kati indung mah. Nu mah tak piapekeun ka sia bang. Sia bang mah ahli nyekal duit mah, kalau ada uang tuh dipegang dengan keras. Oh gitu. Ih, teman di meja. Oh, sayang dora kati kolot mana teh? Hitung heula bisi salah. Ka aing kudu ngagentian tuh geuningan. Tapi aya sih Hang. Anu geus 15.000. Naon 200 ya teh? 2017 ieu teh. Lamun 2010 iya teh 200. Hari ayeuna 2017. Hari ayeuna 15.000. Anjing meni uhargaan we teh. Uhargaan. 15.000. 15. Bayah 15.000 mah. Tapi kamari ge aya sih. Hah? Aya kamari kejadian, nah beuri kejadian kumaha? Si Malaka, Kang. Heeh, kumaha terus? Nya model kitu. Meunang ku penyanyi. Penyanyi bikin ka MC. Di MC dicokot deui ku babaturanana MC. Terus? Turun di panggung, Kang. Di bentar gelap, Kang. Heeh, sia. Bentar gelap sia. Bentar gelap. Beleguk nu nyekel duitna. Nah. Lamun hujan mawa baki. Jadi guluduk teh mantul ka luhur. Guluduk teh guluduk di luhur. Geus di bentar gelap teh. Dibangsatkeun padah neungeulan ku tukang ojek. Nya. Mata kudu atoh ge. Lamun bangsat mah kudu digebugan. Margi duitna ge mau. Ari siapa mah dititipan amanat. Dosa si abang lamun teu dicekelan. Lala ora dibenuan ku Allah Subhanahu wa taala. Kumaha si abang we anjing? Araleng. Ya beres. Erek mah ngalaku teh. Lala. Laguna kumaha? Laguna kumaha? Heueuh tong loba teuing. Lala lala. Oh nya nya nya. Lala lala lala. Lala lala lala. Lala lala lala. Sakit tuh.
Oh. Sakit tuh. Iya. Oke. Ya. Yuk. Sakumaha si tadi teh. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sakit tuh. Sip. Eta kompak namanya jeung urang teh kompak. Lagu teh saklek. Eta lagu. Ngan iraha aing nyanyina make sakitu mah. Apaan cek mana biasa sakitu? Pancek mana? La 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 la. Sakitu. Sakituna tong disebutkeun. La la la. Hop. Oh, atuh tadi si teh. Omongkeun si teh tuh. Ngabejaan nungtut. Lanjut. Hop, kitu atuh. Heeh. Lanjut. La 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 hup sip jeung urang mah ohang urang ada batak cepot kompak selalu kompak rem cakram atuh pakam sekali cep cep langsung jadi hobi omongin. Nya kompak tapi aing iraha nyanyi na. Apaan cek mana gitu? Pancek mana nyanyi? Kieu maksudnya. Oh. Tadi atuh sia teh. Ngomong atuh ngomong. Mane mah nungtut wae ngabejaan teh. Oke oke. Lanjut. La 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 la. Ah, saya nu bersihin aing ah. Ai sia naonan goblok. Uli siga handphone. Telepon yang anda tuju kantun waas terus gitu terus ngomong set-set tahap teh kantun waas gak tiba aing mah rek-rek ngomong susah-susah ya hari nyanyi tong nukarari itu atuh lanyinya make gamelan mah tuh sunawe kiling nang kiling nang kiling nang jadi ngenang kelilingan yang kiling nang erek-erek sok erek lagu model alok tuh si ayah Widi ayah alok nah ya si nena. Oh bener. Oh. Nukumaha. Eta model mana nyanyi-nyanyi dasro. Anu naon teh? Laguna teh. Rami ping. Alok mah lain. Rami ping nu engklok. Maripi lain rami ping. Naon? Maripi. Tah eta maripi. Alok heula urang ge ngadenge, mane mah teu lalajut di mimiti HS ya mah. Urang mah ngadenge keun alok. Kumaha? Warga sini kabin kebudayaan. Henteu make kabin sieu teh. Warga seni kabin kebudayaan. Temake kabin warga seni padalangan. Eh sugih temake kabin kebudayaan. Teguk. Warga seni padalarang. Padalangan. Mere contoh jeung atikan gerena-gerena bapau. Bapak si temake teu bapau. Terus. Mak. Yalah. Mun rek. Ke mana? Ina anjing. Karet mana teh? Boros jangan sih anjing. Ini enggak boleh tak karet. Di teh karet sih teh. Karet. Hampura. Ini ngejeplok sih teh. Mecager. Ini mecager. Mecager ih. Hayang cacat ai. Sini gue cacat di itu nak. Aduh. Keranya? Tuh getihan. Getihan sih ya. Tuh. Getihan. Aduh. Terus ke tong jadi penjahat. Wes. Ayo nih. Cacakan di dunia mana yang kesebuh kusik. Aduh. Mana emang ngomongnya jerawai sih teh. Dunia. Sih teh jepret. Khawatir sih teh. Hayang liar cacing mana teh? Kantong ngomong teh. Ih, bisi uruk angan. Dengekeun. Sok. Iya mah. Rek dijai. Nah, nanti. Pake jai pongan huk. Rek dialokan huk. Dengekeun lagu.
Ningong. Aduh, dengan dek-dek gitu nugering. Ya. Humandar. Eta orang resepna teh. Har. Ning ngajare dong si anak. Terus tuluykeun atuh. Tuluykeun heula. Tong tong tong. Ngeus. Manehna ka burung ahuleng si anak. Humandar. Duh. Ngadang. Gantas hati. Jaipo. Ngaboga. Cita-cita. Kelaksana. Maksud. Abi ningali. Abi penarina abdi mah sagala digarak. Sagala digarak. Tapi meniru ari sia kamina bina teuing. Ari matarima itu kadang-kadang tari itu menunjukkan gerak tubuh. Lah gerak tubuh mah sagala dicolek sering amuan ongkon dahakan. Berapa bab tingali. Mika Heman Miara Miara Kabudaya Rujits goblok sia teh geus ngajadi kewajiban putra Sunda Hang tingali si Jenong setruk. Balik sia. Teu ngaguguk ka kolot sia teh kitu wae sia teh. Ke geus seueuh aing karasa. Balik sia. Aing teh beakeun napas. Sia teh ngan kitu gawe teh mending borongan ngecet sia daripada kitu. Bisi urang kaburu paya Kang teruskeun Kang. Alhamdulillah. Keprok Kang Otrio Bulldog.